Tuh, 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 ti ditu, ti warung teh tuh, ti ujung itu ka dieu anjing. Ngalewat antara benua Asika, Afrika, Antartika anjing pokokna mah biik. Anjing pokokna mah ieu kudu aya rekomendasi ieu kendaraan geuning anu ieu teh anu digantung-gantung teh roller coaster, lain roller coaster anjing. Teuing pokokna mah eta we anu digantung geuning nu dikait-kait teh nu di jerona teh jiga ieu manuk diasupkeun. Naon sih eta na teh? Ieu na mah aku tamang we ka ditu tuh kana caringin. Di ditu ka dieu eta na mah aku ieu we ku carangka anjing atawa ku boboko. Gorowo ka ditu gololongkeun ka dieu tuh tingali tapi da ieu teh seger.